Lamun kolot ngarep-ngarep ka hiji anak, pamulang tarima ku harta banda, pamulang tarima ku duit, pangrugi-rugi na eta mah hadirin. Rugi. Barudak geus dewasa, baroga gawe, baroga penghasilan gede. Pas barudak rek maju, urang kaburu maot. Bagianana teh capena we hungkul. Da ngarep-ngarep harta bana nanti nu jadi anak. Anak mere mobil misil, da geus teu genah atuh numpakan anak ge, da geus kolot urangna. Budak ngirim sukro 5 kilo, da kalah main bal di jero baham teh nya. Geus teu teurakna nahaon da geus metik urangna ge nya. Pangmelikeun baju, jas make dasi. Keur ngorapan kasep ari geus aki-aki mah pan jiga me tuntuneun nya. Naon anu dipikabutuh tinu jadi anak? Doa jeung kasolehanana. Matak pangrugi-rugina anu jadi kolot boga anak sababaraha hiji, tapi eta anak anu loba teh teu mampu ngucapkeun Allahumma gfirli wali walidayya